Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ujang Nyai Incu Aki mitra dongeng Sunda anu satia di mana wae ayana. Wilujeng patepang deui dina acara Kileuksa Ngadongeng. Danget ieu Aki bade neraskeun hanca medar dongeng anu judulna Sikabayan jeung Bujur Munding. Nanging punten sateacana Aki moal bosen ngemutan. Utamina kanu nembe meunahkan channel ieu punten nya toel heula tombol subscribe, suka, sakantenan bagikeun. Hatur timpah nuhun kanu saraya manah. Dina bagian kedua, harita teh Sikabayan keur parearea omong jeung si Abah ngeunaan kawajiban miara munding. Kumaha nasib Sikabayan salajengna? Sumangga nyangakeun dongeng Sunda dina judul Sikabayan jeung Bujur Munding bagian anu katilu. Wilujeng ngadangukeun. Cik pikiran sing bener, naha aya munding anu sok ngising tina huluna? Tema si Abah nyerenge, terus lajag-lejeg bari ngodok saku kampret. Nya eueuh di mana-mana ge anu ngising mah bujurna. Ari bujurna munding saha? Munding uing. Nya heueuh, anu ngising teh munding maneh. Jadi kudu dibersihan kumaneh, da munding dewek mah huluna. Mangga wilujeng mersihan tai munding. Si Abah ngaleos bari ngaheot ngagandong leungeun bangun anu taya karingrang. Puguh we hate Sikabayan mani ngaheab panas. Tapi teu bisa majar kumaha. Amak nyedak tanaga midek daknya rumah saeleh atuh ukur bisa kukulutus. Dasar mitoha atah adol nurus tunyung kurang asem bangkawara licik dan sebagainya. Kapaksa aing kudu mersihan tai munding ye. Sial. Ceuk Sikabayan kop kana sosodok najan bari jeung aral oge kapaksa mersihan tai munding. Tapi najan bari jeung kitu uteukna mah muter. Neangan akal kumaha carana sangkan bisa males ka nyeri kanu jadi mitohana. Sanggeus rengse ngurus munding, leos balik bari mawa hate anu ambek bagegel. Kacaturkeun dina hiji mangsa. Sikabayan keur jongjon mersihan kandang. Sakapeung nepak laleur piteuk anu euteup dina tarangna. Rentang-rentang aya nu datang taya lian iwal ti si Ambu baranggoh ka deukeut kandang. Sikabayan ngagerendeng, si Kemu datang. Naon sia Kabayan nyebut Kemu ka aing? Nu karek datang teh nyentak. Nulak cangkeng bari molotot. Sikabayan cengkat terus ngalieu kelalaunan. Yeh ceuk saha Kemu, Ambu mah geulis. Siapa dulu atuh aing teh si Ambu. Bari lajag-lejeg pok deui ngomong daria. Hei Kabayan, ari maneh geus ngarit? Naon Ambu? Ngarit? Heueuh ngarit. Ngarit teh ngalajukut atawa ngalajarami. Apaan ngomongin teh kudu diparaban sia. Jadi maneh kudu ngarit. Oh, ngarit teh ngalajukut Ambu. Ngalajarami. Ih, ari sia nya heueuh deuleu. Apaan munding teh kudu diparaban da munding mah moal beukieun bala-bala sia. Ih, ke heula Ambu. Ke heulaanan ke. Ari munding kahuluna nu saha? Nya nu si Abah. Nya heueuh Ambu,
Lamunnya hoki tu mah ambu oge kudu ngarti atuh. Nanaon oge ulah salah sok, sabab sok salah. Jadi anu kudu ngarit mah si Abah lain uing. Nah sia teh kalah nempuhkeun ka si Abah. Ya lain nempuhkeun atuh ambu. Sabab geus kitu perjanjianana. Da muning uing mah bujurna. Sok ku ambu pikir di mana aya muning anu nyatuan ku bujur. Jadi anu kudu ngarit teh si Abah, da anu nyatuna oge muning Abah. Tugas uing mah mersihan taina. Tah kitu kemu. Ambu. Tembah si Kabayan bari pepeta. Hatena sugema geus bisa males ka nyeri, sok sanajan ngomongna ka si ambu. Nya puguh ngadenge kitu teh si ambu manireup geuneuk rai pias bakat ku ambek. Panon molotot badi jeung huntu ka kerot. Dasar minantu lebokeun tetelo licik sia mah Kabayan. Pokna bari nulak cangkeng. Hehe. Kop sia rasakeun lah. Nah asana teh. Kulantaran rumah saeleh omong, si ambu ngaleos bari ka kerot. Kasih Kabayan teu wani ngomong deui. Geus rada jauh ti kandang gerong ngagorowo kasih Abah. Abah. Naon ambu? Tembal si Abah ti kajauhan. Tukung si Lila kurutak datang. Teu kudu ngarit Abah. Angon we munding si kasebelan teh. Ceuk kami oge si Kabayan mah minantu ucut borong, noros tonyung jeung licik deui. Ulah digugut teuing lah tuman. Cek si ambu deui. Kawas anu ngahaja hayang ngabudalkeun ka keuheulna. Ke. Kumaha ieu teh atuh? Heeh, si Kabayan teh ku kami dititah ngarit, tapi kalah malik-malikeun. Magarkeun teh dahuluna mah munding si Abah. Jadi anu kudu ngarit teh nya si Abah lain uing. Da munding uing mah bujurna anu tara nyatu. Kitu pokna teh Abah. Hehehe. Keun bae ulah dipikir silo dah eueuh pabrik hese. Urang mah teu kudu ngarit, aburkeun we. Engke ge nyatuan sorangan munding mah keun urang lepaskeun ku kami. Heeh, jik. Nenyo si Abah rurusuhan muru ka kandang teh, si Kabayan nyerengeh we sorangan. Panonna neuteup kami tohana anu keur muka pantok kandang. Muning geus dikencarkeun, terus digiringkeun ka sisi sawah. Geus kitu leos balik ka imah dituturkeun ku si ambu. Sanggeus mitohana teu tembong, si Kabayan bebenah dina palupuh goledag ngagoler. Hehehe. Tumani nah ayeuna malah aing bisa reureuh ieu. Kereentes hate si Kabayan terus peureum, hawa seger kasilir ku angin leutik, atuh asa dipepende lila-lila reup sare. Teu kacatur lilana teuing sabaraha jam si Kabayan sare. Tina awahing ku tibra nepi ka ngimpi si Kabayan teh. Dina itungan teh si Kabayan ulin ka pasar, sakuna metet ku duit. Geus lila hayang boga arloji, harita teh geus aya di hareupeun toko. Tapi samemeh milih, aya jalma jangkung badag maksa menta duit bari molotot. Tapi ku si Kabayan teu dipalire, malah asa gede hate rek dilawan. Cek pikirna da moal sieun najan jangkung badag oge moal ditarajean. Atuh ger tarung patutunggalan bukbek silih tonyok kawas dina film silat. Sakali mangsa si Kabayan kabeunangan, peureub musuh ngageduk kada beungeutna atuh ngajengkang sarta ngagubrag. Gero musuhna nantang, "Hudang sia kehed. Mana nu rek ngalawan ka aing teh ha? Geuning leuleus kawas keuyeub apu sia." Korejat si Kabayan hudang. Sirah lieur ari panona kekereuceuman, gantawang deui aya nu nyarekan bari tutunjuk. "Hudang sia Kabayan, goreng gawe teuing sia. Munding diabur ari sia ngeunah-ngeunah hees, hudang belegu."
Ieu teh ngimpi atawa kumaha? Cek si Kabayan ngomong ka dirina, sabab can kumpul lelemutan sasat hudang kagareuwah. Haok deui aya nu nyentak. Hei Kabayan, hudang siap belegug. Ulah hees wayah kieu deuleu. Ari munding dugul usaha ha? Nu maneh atawa lain? Cek eta jalma bari tutunjuk. Nah datang-datang bet ngambek ka uing. Aya naon mangkar mak? Tuh deuleu pare aing keur beukah beak sakotak sia, diakan kumuning sia. Gantian sia, lamun henteu aing rek lapor ka polisi. Mangkarna ngambek bari ngahegak. Dadana katara turun naik, beungeutna geuneuk lir besi atah beuleum. Keh heula uing mah teu ngarti mang. Aya naon ieu teh atuh nu sanyana? Nah ujug-ujug nyarekan ka uing, tu gugur tu angin, ngadon sesentak bari melotot, pan geus nyaho uing mah karek nyaring. Nya heueuh gara-gara maneh hees wae, pare aing ludes diakan munding sia. Jalma nu disebut mangkarna kalah beuki galak, katara beungeutna geuneuk. Oh, munding ngaranjah pare. Heueuh deuleu, munding dugul nu saha? Nya ulah ngamek ka uing atuh mangkar mah. Anu dugul mah munding abah. Jadi eta mah nya urusan si abah. Ku kitu ku kieu oge nya bebeja we ka si abah ulah ka uing. Geus deuleu, geus ngomong ka si abah mah. Cek si abah, maneh anu kudu tanggung jawab pikeun ngagantian karugian aing. Mangkarna tutunjuk panonna molotot. Atuh ngeunah teu ngeunah eon kitu mah euy. Ke mangkarna dana naon oge kudu puguh urusanana euy. Cek si Kabayan bari nangtung. Gero ngagorowok bedas. Abah. Aya naon sia teh Kabayan? Teu sopan deuleu, kakolot gogorowokan. Tembal si abah bari ngadeuketan. Tukung si lila geus ngariung jeung mangkarna. Ujang Nyai hanjakal pisan waktosna parantos saeb urang dugi ka dieu heula nya. Kumaha terasna ieu carios? Saha anu kudu mayar ganti karugian? Antos waleranana dina carios si Kabayan jeung Bujur Munding bagian anu kaopat. Kanggo dinten ieu sakitu heula nya. Permios cag.